Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng patepang deui, wilujeng manco dina channelna Bintang Carita, anu mana channel ieu mengungkap antara lain ngabahas dongeng-dongeng misteri, dongeng-dongeng mistis, cerita-cerita Sunda, cerita-cerita orang Sunda, cerita-cerita rakyat, dongeng rakyat. Atuh teu hilap dongeng ieu disuguhkeun biasa kanggo anu nuju istirahat, anu nuju di perjalanan, anu nuju barang damel. Mudah-mudahan sadayana aya dina kasihatan, sadayana aya dina lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah alamin. Pemirsa, kamari teh parantos dugi ka mana nya? Nya eta perjalanan Yayan sareng Aki Ijan teras aya Mangkarta anu bade ngarebut mustika anu tos dipasihkeun ku karuhun nyaeta ka Yayan. Terasna episode anu bagian kagenep kamari nyaeta aya jalmi jahat anu tiluan nyaeta Kodar sareng sabalad-balad. Atuh supados tunyang kulong kana waktos, sumangga ayeuna urang lajengkeun nu bagian katujuh masih dina lalakon Dedemit Gunung Cibongkok. Sumangga urang kupingkeun kumaha lalakon. Mangga prung. Sanggeus kajadian nyaeta Mangkarta dikurung ku batu, nyaeta di gunung, langit cang deui sarta angin simpe saperti sabihari deui. Tapi Yayan henteu tenang, sanajan eta mahkota geus dicepeng ku anjeunna, eta awak kumanehanana. Anu cek bahasa Aki Ijan ngingetkeun ieu jang kakara awalna eta masih kene nongtoreng dina ceuli Yayan. Harita Aki Ijan ngajak Yayan nyaeta leumpang ka hiji jalan, nyaeta jalan setapak anu jarang pisan dipake ku umum, jarang pisan kajejeg ku jelema, jarang pisan kasabaan ku jelema. Di hareupeunana aya batu leutik jeung aya ukiran aksara Sunda kuno anu nyebutkeun atawa anu aya tulisan leuweung larangan. Anu leumpang ka dieu kudu suci hatena. Kumaha tah kudu suci hatena? Kudu suci hatena anu leumpang ka dieu, kitu maksudna dina tulisan eta. Tah harita Yayan melong kaki nyaeta ka Aki Ijan nanyakeun, naon maksudna Ki? Cek Yayan ka Ki Ijan. Nya Ki Ijan ngajelaskeun bahwa dina leuweung ieu baheula cenah aya peradaban anu geus dicaritakeun ku karuhun nyaeta kamanehanana
awalna dulur jauh atau awalna tetangga jauh nyaeta urang Sunda anu mimiti nyebarkeun bahkan kudu ngajaga alam tanah nyaeta anu asalna tina tempat ieu nyaeta tidinya nepi ka tempat eta teh dijagana oge ku makhluk-makhluk gaib ku roh-roh gaib maranehanana ngajaga hiji pusaka anu bisa nyambung kana jimat anu geus di cakal ku yayan anu kamari dibikeun cenah ku karuhun tah gitu pemirsa. Jadi masih aya keneh jimat anu bakal kacaritakeun dina lalakon ieu nyaeta carita yayan carita nama panginten yayan teh ngalanang dina bagian ka-7 ieu sakedik bade dibabar hayu urang ngajengkeun deui carita waktu harita yayan jeung Ki Ijan leumpang asup kana leuweung larangan teh ya tah mimiti hawa langsung robah karasa beuki tiis ngahiliwir tatangkalan oge kasimutan ku halimun bodas sarta alam beuki poek keur mah maju burit atawa maju peuting pek didinya teh dipinuhan ku tatangkalan gede tatangkalan geus jarangotan pokona mah hawa geus mimiti tiis alam beuki poek kusabab nyaeta geus pinuh ku kekayan bararadag geus jarangotan tah harita aya nu harewas ka yayan sapertikeun waktu manehna meunang jimat nyaeta waktu masih kena di leuweung Cibongkok bahasana kieu balik deui tah 3 kali di sana atawa 3 kali nyarita anu ngaharewas ka yayan tapi yayan da geus ngalaman sanehna aya nu ngaharewas jadi yayan teh nya terus maju bareng jeung Aki Ijan terus maju kacaturkeun di tengah leuweung teh yayan nempo saung leutik tina kai jeung hateupna oge tina kulit kai anu geus nahun anu geus lila tah di jero saung teh aya hiji nini-nini anu geus kolot pisan panonna hurung mancorong panonna tapi beungeutna kawas geus umur ratusan tahun ceritana teh yayan ningali hiji kasepuhan meureun nyaeta istri atawa nini anu beungeutna teh geus biar ibarat geus umur ratusan tahun geus kahot meureun tah nini eta teh gancangna caritanya si nini eta teh boga ngaranna eta Nini Ijah anu ditugas pikeun penjaga terakhir leuweung larangan eta leuweung larangan itu pamirsa aya hiji nenek nini nyaeta di
tugasku cerita zaman baheula meureun nyaeta keur ngajaga pintu kakara pintu masuk kakara pintu asup ka leuweung larang. Tah tuluy nyarita ini eta teh ka Yayan kumaha bisa datang ka dieu budak itu tanya Nini Ijah. Yayan ngajawab sarta leuleui ngajawab abdi dititah ngajaga mahkota ieu sarta ek milarian hartina anu ku abdi can kaharti. Itu jawabanana Yayan. Nini Ijah kan saukur mesen ukur tiba imut Nini Ijah. Nyen akhirna manehanana nempelkeun leungeun kana dada Yayan. Tuluy nyarita deui. Sagala pusaka karupun lain pikeun ngawasa, tapi pikeun ngajaga hirup jeung lemah cai. Eta bahasana Nini Ijah. Tapi lamun anjeun dieunteupan ku niat nu salah maka bakal datang ka anjeun angkara murka. Itu bahasa satuluyna nyaeta Nini Ijah teh. Jeung karta nu karebut pusaka anu dicepeng ku anjeun sebenarnya teu maot atawa teu tilar ti dunya. Anjeun kudu hati-hati, kudu ingatna mempertahankeun pusaka anu geus kapimilik ku anjeun. Itu bahasa bahasa Nini Ijah teh. Kakara gerepeh Nini Ijah teh carita. Langit kadadak robah. Leuweung ngageter. Ngageter leuweung teh. Sora ti jero leuweung. Anu nyarita. Nyata sora hiji dedegan anu pi mungkin mangkarta anu kamari ieu megat atawa anu arek nyokot atana pinyana mustika anu dibikeun ku Yayan samemehna. Kami datang pikeun nyokot deui nu lain hak anjeun. Hiji bayangan hideung muncul tina sela-sela tangkal. Nyaeta tina tangkal kai badag nyaeta mangkarta anu panonna bodas kawas anu dieunteupan ku roh-roh jahat anu geus ngahiji kana dirina. Nini Ijah ngagero ka Yayan. Aku najan kudu nyaho Yayan. Mahkota eta bagian tina tilu pusaka anu dua deui mah disimpen di tempat nu bakal ku anjeun kasorang. Gitu bahasa Nini Ijah. Seriusna Nini Ijah teh nya apal atawa ditugas pikeun ngajaga nyata ya dua deui mustika anu tangtuna bakal diserenkeun deui ka Yayan. Anu hiji mustika geus karawatan ku Yayan, dua deui mustika eta teh nya pasti bakal kasorang cenah dina caritana teh bakal kasorang ku Yayan. Atuh pemirsa gitu lalakon
antawis Yayan Aki Ijan sareng Ne Ijah dina cerita di luhur. Mudah-mudahan urang tiasa ngambil maknana, urang tiasa mulungan naon harti tina lalakon ieu anu salaresna kumargi dina lakon ieu anu dicandakna nyaeta kisah Tatar Sunda anu mungkin hiji carita kadang-kadang aya nyatana, kadang-kadang kealaman, kadang-kadang bakal keliwatan ku urang sapertikeun carita Yayan dina lalakon Dedemit Gunung Cibongkok anu salaresna dedemit dina tokoh ieu sanes dedemit anu jahat keur kajama anu soleh, keur kajama anu bager. Jahat teh mah lamun anu datang ka gunung eta, lamun anu ngamaksud ke gunung eta pikeun ngapimilik nyata hiji jimat tangtu dedemit eta teh murka jeung bakal mere pembalasan ka jama-jama anu niat jahat. Sakitu pemirsa, mudah-mudahan aya manfaatna. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mangga premios.